Kumaha dikasih si Adam teh. 2 tahun itu mah buahan deh. Kemana nih jelema di teleponan cang ka dieu gitu. Nah, nuk nelponan we mah. Lain ieu permasalahan ieu kumaha bini teh. Ieu urang geus 2 tahun nya, tapi teu buahan-buahan. Nah, si atuh da kumaha atuh da? Rajin buahan tempat tuh, segede butut beurit buahana ge. Encan encan beureun aya maneh berak kunaon da? Biasa berak biasa, ku teh domba ge biasa 10 kanang urang dikerit kabeh. Awurkeun ka dieu. Anger anjing urang tuh buahna ge segede kitu. Mana masalah sih berakna? Salah kumaha? Iya aya racikan di urang. Racikan naon? Tah, racikan cuma. Racikan. Heeh, cuma. Halus bahan bangun impor teh yuk. Ya impor cuma impor. Halus cuma itu mah. Uy. Oh, nelponan we eta tadi cuma. Atuh teleponan kumaha? Tempo buahna ge segede kieu 2 tahun leuwih. Ada salah berak, cuma salah berak gitu. Emang ieu kudu dikumahakeun ya? Iya mas mah diinumkeun. Diinumkeun. Kira aku anjir suka maneh mah diinumkeun maneh aya. Ah, sabar. Diinumkeun. Berak mah diinumkeun. Jadi kita mah di dieu tah, cuma dikikeun kumaha nanti ser gitu tah. Kudu dieu. Ah. Iya, sugan. Oh, Banyak aya sekarang kadeng ya seumur umur. Oh, sebelum mana waktu nyaho, ieu racikan, racikan menang urang sorangan ieu mah. Urang sih coba. Tah, angkat buahna segede. Wow, bararadag we. Urang bararadag, si mah bararadag. Si baradong gitu ge. Oh, iya. Racikan sorangan ieu mah, moal gagah moal ieu mah. Tapi heueuh dina bentuk nama kitu alus sih tadi. Ah, atuh da bentuk alus ieu mah tuh. Racikan sorangan ieu mah ngan ayana diinumkeun ieu mah diinumkeun. Moal naon? Moal nanaon diinumkeun mah. Leuwih genah pisan diinumkeun mah. Moal nanaon cenah. Ah, dia kan geletak kayak diinumkeun. Moal sih mah. Yakin yo? Rek dibeli moal? Udah butuh sih sabaraha ieu. Cenggong sih mah. Cenggong. Ah, cenggong. 1.500 ya? 1,5 juta sih mah, 1,5 juta. Anjir, mahal-mahal teuing teh. Oh, atuh da eta racikan sorangan di batu mah moal aya moal. Yakin yo, Heeh. terus. Ah, alus ngan diinumkeun nya. Ah, deka kurang geletak. Heuh, kali. Naon? Ah, moal Dicobaan can ieu. Ulah dicobaan, sing belenong, sing belenong gitu, belenong, Oh. belenong itu. Buah nu di kebun di pipiran imah maneh. Heeh, eta eta walu segede kumaha sih? Wah, gue. Wah, ada belenong lagi. Iya, iya. Ampun ieu. Arek moal. Ulah kena lah. Tah nya bawakeun kiihkeun mun. Kiihkeun. Heeh, dikiihkeun nya bawa cer gitu tah, cer bolak-balik. Kiihkeun anak setiap itu 2 hektar mah. Anu nginum nasi lo. Pan ieu teh engke teh ieu dengekeun. Dicampurin kana emer, set ku emer. Diinumkeun kurang kabeh saya. Diinumkeun kabeh saemer lalaunan saeutik saeutik cenah. Mancarkeun ah karak nu kieu aing nemponeun nu urang. 15 hektar nu urang 15 hektar. Kuno buahna nu mana baradak kitu. Baradak. Segede-gede buntut beurit. Ada teh nyaho carana mah kitu. Cik atuh sia mah tatanya heula atuh tatanya cek geura gaul gaul saeutik mah. Lah urang teh. Urang bayar, ya. Heeh, sia mah. Wah, tungguan jarak sebulan 2 bulan nya lamun can can keneh ya. Urang mah telepon. Ah, nya heueuh tong ngentong yang tahu gitu. Oh, gitu sih loba. Ah, Leuwihan sia mah 2 juta, 2 juta, 2 juta we padahal mah. Dangke lamun sakirana ieu alus etana urang ditambahan deui 1,5 juta ya. Oh, atuh sia mah. Kudu japuk cuma. Benar gitu.